diterangkan ku Imamul Haddad radhiyallahu anhu wa yanbaghi lahu aidan ay yakhtara suhbatal akhyar, dan seyogyanya lahu bagi itu orang yang beriman ya. Urang kan jelma iman ya, keur nyaritakeun jelma iman ya nya. Urang teh jelma iman, alhamdulillah. Dan seyogyanya bagi orang yang beriman ayyakhtara suhbatal akhyar wal abrar, hendaknya memilih berteman dengan orang-orang yang baik ya, orang-orang yang taat kepada Allah, yang betul-betul berpegang teguh kepada perintah Allah, betul-betul perhatian terhadap agama Allah ya, bukan yang sembrono, bukan yang tidak peduli dengan aturan-aturan Allah. Wa yajtaniba suhbatal asyrari wal fujjar, dan menjauhi berteman dengan orang-orang yang tidak baik, orang-orang ahli maksiat jangan dijadikan teman. Hanya itu dijadikan kenalan silahkan, kalau teman jangan. Itu sobat imah kade, lamun urang geus sobat gitu kade nya, kudu anu sae, jalmi anu leres-leres perhatosan kana agama Islam. Wa fil hadis diterangkan dalam hadis la tashab illa mu'minan, la tashab janganlah berteman engkau illa mu'minan kecuali kepada orang mukmin. Tuh teangan jelma mukmin nu nyaan, jelma mukmin anu nyaan, mukmin teh iman teh nyaan gitu ya. Nu mana ciri jelma mukmin anu sampurna? Pan aya jelma mukmin teh iman teh anu sampurna, aya nu can sampurna. Ay urang lamun gaji hayang sampurna, hayang teu sampurna. Tuh ay gaji mah nya. Ari iman kadang-kadang nu teu sampurna. Nu kumaha cirina jelma nu iman sampurna? Diterangkeun dina ayat suci Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Di antara tanda orang mukmin yang sempurna imannya ya. Yang pertama, jika disebut nama Allah hatinya takut. Ngeper hatena, ngageter hatena. Nah, we urang tanya ka urang, eta kumaha lamun ngadenge adzan jong ngeleper kitu hare urang? Ah hare-hare we, teu nyararamung. Adzan-adzan hate-hate teu nyambung. Nah itu. Nah jelema nu hatena anu imanna sampurna ketika disebut nama Allah, ketika diceritakan ancaman-ancaman Allah hatinya takut. Sieun. Nah itu. Nalika urang ketika kita mendengar ancaman-ancaman Allah, neraka, bagaimana hati kita? Ada tidak rasa takut? Nah, kontrol. Siun gitu, ngeleper gitu, ruas gitu. Kudu aya tah. Hiji tah ciri jelema nu sampurna iman. Teangan nu kitu sok teangan. Jadikeun sobat anu kitu teh. Teangan jelema nu hatena teh sieun ku Allah. Teangan, pegang ku urang, cekel ku urang, tuturkeun ku urang. Insyaallah selamat. Itu pertama tanda orang yang sempurna iman, jika mendengar nama Allah hatinya takut, hatinya gelisah, hatinya bergetar hatinya. Wajilat qulub, khafat qulubuhum. Benar-benar sieun ku ancaman Allah. Masya Allah. Mudah-mudahannya orang singka bagian sifat jalma anu sampurna imana, amin ya rabbal alamin. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila dibacakan ayat-ayat Allah, Al-Qur'an contoh, maka bertambah keimanannya, derajat imannya bertambah, keyakinannya bertambah, tambah kuat, tambah paguh, tambah percaya. Nah itu. Jadi bagi orang yang sempurna imannya, ketika dia setelah membaca Quran contoh, maka bertambah derajat imannya, bertambah kebaikannya, tambah bagerna, tambah solehna gitu. Jadi itu anggar nambahan, kasolehan teh nambahan, tambah terus, tambah. Ketika dia membacakan ayat-ayat Al-Qur'an, maka bertambah keyakinan kepada Allah, pageuh percayana ka Allah teh. Kaos urang lamun digawe di hiji dununganna beunghar, geus beunghar teh berehan, geus berehan teh nyaah
kira-kira orang gawe na eta percaya kadunungan eta kumaha? Waduh, geus we. Nya, tapi kasieun dikaburakan teh. Aduh, kudu jam 7, pas hudang 6:30, wah geus we eta mah. Urang nya didamel kita kerja pada suatu perusahaan yang tuannya itu, yang punya perusahaannya itu orangnya kaya, lalu baik, lalu jujur, lalu sayang. Kira-kira orang kumaha kira-kira? Wah, orang ya dia itu kalau menjanjikan itu pasti bukan umpamanya, meskipun ya namanya manusia kadang-kadang dipeleset begini, cuman dia itu kebanyakannya jujur ya. Ketika kita dijanjikan oleh tuan tersebut ya, oleh majikan tersebut, bagaimana? Waduh, semangat tuh. Kata majikan, bulan ini kalau kalian jujur, kalian rajin, kalian semangat, kalian tepat waktu, naik gaji. Kira-kira semangat mah? Wah, semangat. Nu biasana hudang jam 6, jam 5 hudangna. Da sieun kabeu ragat, bisi macet teh mah bisi kumaha. Pan kitunya. Nah, hate urang kitu teh ka Allah teh, tak kitu. Ya. Ka jelema mah bisa hanya hate teh kitu. Ah, ayeuna hate urang ka Allah kumaha? Karena janji ti Allah teh kumaha hate urang teh. Hah? Ya karena janji jelema. Bari eta jelema teh. Anu jelema teh apal umur ngomong gitu pek teh maot kumaha tah? Ah, boroges ketawa. Pek teh mah maot. Atawa pek teh jalir janji, kan kecewa. Sedangkan Allah mah zat anu mustahil jalir janji. Anu mustahil kakenaan maut pasti janjina. Tapi kenahannya ieu hese bisa. Hayang pageuh percayana hate kana jaminan ti Gusti. Oh, dirinya perang kudu aya mujahadah merangan hawa nafsu. Terus contohnya ngaji. Oh, ngaji teh jaminan teh wah geus ngaburu dul atuh. Ya, jaminan ngaji ngaburu dul. Tapi hese gitu ya. Hayang pageuh teh. Hayang leuwih jadi leuwih pageuh kana jaminan. Ya itulah perlu perjuangan. Yang kedua, tanda orang mukmin yang sempurna, jika dibacakan ayat-ayat Allah ya, maka bertambah keyakinannya, keimanannya kepada Allah. Zadathum imana. Ciri tambah iman teh nambahan bager. Di mana ningkat derajat iman urang baka nambahan bager urang. Di mana teu nambahan wae bager teh berarti teu ningkat derajat iman urang gitu. Itu di antawisna cirina. Yang ketiga, wa ala rabbihim yatawakkalun. Waduh, ya kelas tinggi deui wae. Ya. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dan mereka orang-orang yang sempurna imannya hanya kepada Tuhan mereka yatawakkaluna ya, berpegang teguh hatinya kepada Allah. Nyieun gunung pananggeihana ka Gusti Allah. Lain kana sabab regregna hate teh ka Allah, lain kana sabab, lain kana pagawean, lain kana usaha, lain kana naon, lain ka dokter, lain kana obat, ka Allah eta nu kitu. Wa aslu tawakkul yaqinul qalbi bi annal umura kullaha biyadillah. Modalnya tawakal adalah yakinnya hati akan sesungguhnya segala urusan adalah pada kekuasaan Allah. Yakin ke Allah. Regreg nate lain karena sabab, lain karena sangu, lain karena bensin, lain karena ubar, lain karena dokter, tapi regreg nate karena jaminan ti Gusti Allah. Gitu. Nah eta hese. Pan urang mah geus beda. Aya duit jeung teu aya duit beda teh. Ah benten teu? Aya beas jeung teu aya beas benten teu? Regreg mana? Aya beas jeung teu aya beas? Oh, regreg aya beas. Ya, regreg teh kana beas. Nah, itu urang mah gitu. Masih kena regreg kana sabab. Nah, orang-orang yang sudah tawakal, mereka hanya ya hatinya itu berpegang teguh kepada janji Allah, kepada jaminan Allah. Meyakini bahwa segala sesuatu ada dalam kekuasaan Allah. Nah, gitu. Sampurna iman. Nah, makanya ATM ngurangan guys beda hati teh. Nah, duit ngurangan terus benten, loket ngurangan ya duh benten.
Tadi baru gerug loketek pinuh baik di uragan aduh bingung ke salat kepikiran kumaha pinuh deui ya loket. Urang mah gitu. Mudah-mudahannya sing kengeng sifat tawakal. Amin. Ketiga, Masya Allah itu sangat sulit memang. Oh, luar biasa. Yang keempat, wa ala rabbihim yatawakkalun alladzina yuqimuna shalah. Masya Allah. Yang keempat, tanda orang yang sempurna imannya adalah orang-orang yang mendirikan sholat dengan sempurna. Nyaan nangtungkeun salatna teh. Ya geus puguh syaratna, rukunna nya dipidamel. Pasunatanana dipidamel. Pabatalana dikantunkeun. Betul-betul mendirikan sholat. Bukan hanya jasadnya saja yang sholatnya, tapi dengan hatinya. Gitu. Waduh, ya mah kelas berat deui we. Bahkan nu hese deui we nya. Nu hiji eling non nalika disebut dengan Allah ngepel hati hese. Kadua nambahan iman geus maca Quran hese. Katilu tawakal ka Allah hese. Kaopat nangtungkeun salat, ngadegkeun salat, mendirikan salat. Sesah oge nya, masyaallah. Itu yang keempat, mendirikan salat. Dari awal wudunya sempurna, lalu ya, di dalam sholatnya betul-betul menjaga sunnah-sunnah adab-adaban di dalam sholat. Bukan hanya syarat sahnya saja, bukan hanya rukunnya saja, tapi disempurnakan dengan melaksanakan sunnah dan adab-adaban di dalam sholat. Kakarak tah nangtungkeun sholat ya. Juga menjauhi yang membatalkan sholat. Bukan hanya membatalkan sholat yang dohirnya saja, tapi juga membatalkan pahala ibadah sholat dijauhi. Oh, itu. Heset. Oh, pira kubabari. Padahal yang kasawarga. Kasawarga teh mahal atau lain murah. Ya, lain barang murah kasawarga mahal. Ya. Yang kelima, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tanda orang mukmin yang kelima, mereka itu gemar menginfakkan sebagian hartanya di jalan Allah. Tekoret artinya. Daik sedekah, daik tulung kabatur, daik babantu kabatur, ya, daik kersa ngainfakeun sebagian hartanya fi sabilillah. Eta 5 rupa tah. 5 ciri jalma mukmin anu sampurna imanna. Kemudian Allah mengatakan ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka itulah yang mempunyai sifat 5 perkara ini adalah orang-orang mukmin yang sebenarnya. Gitu. Tah nu sanyanya na jalma iman mah nu sampurna imanna tah cirina nu 5 bieu. Di mana-mana ngadangu janji Allah, ancaman Allah, di mana-mana ingat ke Allah, di mana-mana ngupingkeun ancaman Allah, ngaleper hatena, sieun hatena. Tina sieun eta kumaha? Ninggalkeun kana maksiat. Lain wani mah maksiat. Kaduana nyaeta di mana-mana dibacakan ayat-ayat Al-Qur'an, ayat-ayat Allah, maka nambahan iman. Katilu tawakal ka Gusti Allah, kaopat ngadegkeun salat, kalimana daek barang bere infak fi sabilillah. Mudah-mudahannya 5 perkara ieu urang sintiasa ngahasilkeun. Amin ya rabbal alamin. Jadi Rasulullah SAW bersabda, la tashab illa mu'minan. Jangan kamu berteman kecuali kepada orang yang mukmin. Adapun selain orang mukmin jangan dijadikan teman. Itu hanya kenalan saja. Bukan teman. Karena lamun rek ngajadikeun sobat, usahakeun kudu jalma mukmin. Mun bisa nu mukmin teh nu sampurna imana. Jangan nu sampurna imana. Jalma mukmin nu sampurna imana. Kemudian wala yakul ta'amaka illa taqiyun. Wasiat dari Nabi Muhammad SAW, jangan makan kepada makananmu kecuali orang yang bertakwa kepada Allah. Artinya bagaimana? Kalau kita mau infak sedekah, lihat cari orang-orang yang bertakwa. Kenapa? Karena ketika kita memberi kepada orang yang bertakwa, dia gunakan untuk bekal melaksanakan takwa kepada Allah. Si eta rajin ngaji, aduh karunya bisi teu bogaeun bensin, bikin
keur bensin pan urang ganjaran nya ganjaran ngaji minangkana gitu nya. Nah, jadi kalau kita mau memberi infak ya dianjurkan oleh agama usahakan cari orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Usahakan, utamakan. Ya aya jelema takwa, aya jelema teu takwa, rek mere kanu takwa heula, ulah kanu teu takwa. Itu usahakeun mah ya. Ini perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Usahakan. Rek kirim ya bakakak. Ya, congcot umpamana. Ya, aya jelema teh dulur teh aya nu takwa, aya nu teu takwa. Tah nu dikirim mah saha? Nu takwa heula. Ya, keke nu teu takwa teh mikir, nah si eta dikirim wae nya. Aya kuring henteu. Bejana eta teh takwa, tuh jeung hayang takwa teh nu teu takwa teh tuh gitu. Gitu nya, mudah-mudahan tah eta. Jadi usahakan makanan kita ini kalau kita punya makanan ya usahakan dimakan oleh orang yang bertakwa. Dituang ke urang wungkul nya. Teangan jelema nu takwa karesepna naon? Wah, karesepna gurame. Karesan urang gaduh gura kirim tah gurame. Dek karesepna naon? Peuteuy, kirim peuteuy. Gitu umpamanya ya. Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyun. Dan jangan makan kepada makananmu kecuali orang yang bertakwa. Artinya usahakan utamakan makanan yang ada di kita agar dimakan oleh orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Imamul Haddad menjelaskan wa'lam anna mukhalatata ahlil khair wa mujalasatahum tazra'u fil qalbi mahabbatal khair wa tu'inu 'alal amali bih. Ketahuilah oleh engkau sesungguhnya bercampur gaul dengan ahli kebaikan, orang-orang yang baik. Kumpul dengan orang-orang yang baik, ahli taat, ahli ibadah kepada Allah, ahli kebaikan. Nah, perkumpulan tersebut, pergaulan tersebut dengan ahli kebaikan, tazra'u fil qalbi adalah ya, menancapkan, menanam di dalam hati orang tersebut mahabbatul khair, akan cinta kepada kebaikan. Ketika kita sering bergaul dengan orang-orang baik ya, kita berkumpul di majlis-majlis yang baik, majlis ilmu, majlis ta'lim, majlis sholawat, majlis zikir, ya kumpulan yang baik. Berkumpul dengan orang-orang yang baik pada kumpulan-kumpulan yang baik, itu menanam di dalam hati akan cinta kepada kebaikan. Melak teh, keur melak. Di mana urang reurejengan jeung jalma-jalma nu sae teh, urang teh keur melak dina hate urang kahadean. Wa tu'inu 'alal amali bih, dan membantu itu campur gaul dengan orang-orang baik laksanakan itu kebaikan. Mimitina joro-joro, aduh hayang midamel sae. Tuluy ka dituna midamel ka saya. Mimitina tina hoyong heula. Ya, aya cinta heula. Hoyong ieu kabita hayong kosi anu gitu. Dina ngalaksanakeun ka saya. Itu dari di antara faidah bergaul dengan orang-orang yang baik ya, berkumpul dengan orang-orang yang baik ya. Jadi bergaul dengan orang-orang baik, berkumpul dengan orang-orang baik, menanamkan di dalam hati kecintaan akan kebaikan. Tuh, ningali si eta akhlakna saya, hayang kau si eta akhlakna saya. Nah gitu. Ketika kita bergaul dengan orang yang akhlaknya baik, si eta mah sabar. Si eta mah syukur hirupna. Si eta mah ridho hatena. Nah gitu. Nanti akan tertancap di dalam hati kita ya kecintaan kepada kebaikan dan untuk mengamalkan itu kebaikan. Kama anna mukhalatata ahli syarri wa mujalasatahum taghrisu fil qalbi hubbas syarr wa hubbal amali bih. Sebagaimana sesungguhnya campur gaul dengan orang-orang yang tidak baik, gaul dengan orang-orang yang tidak baik, kumpul dengan orang-orang tidak baik, geus bahaya. Karieu keur naon ayo keur ngarerengi dua, ke kongres kumpul ya pasti katepaan ke ku kagorengan ya. Taghrisu fil qalbi akan ya adalah
menancap atau menanam di dalam hati hubbasyar, akan cinta kepada kejelekan. Allahu akbar ya. Hati-hati jangan sampai kita salah gaul. Salah bergaul, waduh bahaya. Itu musibah besar ya, musibah besar daripada salah pergaulan. Jadi bergaul dengan orang-orang yang tidak baik, berkumpul dengan orang-orang yang tidak baik, menancapkan di dalam hati cinta akan kejahatan, keburukan, dan cinta akan melaksanakan itu kejahatan. Usahakan selamatkan diri kita dari pergaulan yang tidak baik. Carlos, wa alaika bisuhbatil akhyar, wajib bagimu berteman dengan orang-orang baik. Cari teman-teman yang baik, tidak dusta, tidak pernah menghina orang lain. Nah itu jadikan teman. Orangnya kasih sayang sama orang lain, orangnya penuh perhatian terhadap perintah-perintah Allah, orangnya takut untuk melaksanakan maksiat. Nah itu jadikan teman itu. Alaika bisuhbatil akhyar wa tizalil asyrar wa mujalasatis salihin wa mujanabatil zalimin. Qala alaihi salatu wassalam, al mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalil. Kita kalau berteman dengan orang baik, otomatis ke bawah, so gawe jeung nu kedul, insyaallah jadi kedua. Da gaweuna jeung nu kedul. Coba gaweuna jeung nu kedul geura. Sobat urang teh ahli tahajud, hudangna jam 3 wae. Kita ditelepon terus gugah daca tahajud tuh. Jadi dutara tahajud ge jadi tahajud. Begitu urang rek tinggalin ngaji ditelepon, hayu urang ka pangaosan. Doh. Itu berkah naon gawe jeung nu sarae nu saroleh. Coba gawe nu jeung nu teu saroleh kumaha? Urang rek ngaji teh rek ngilu moal ka ditu. Ieu poe Minggu ya. Makanya ngelaukna ge aya mah loba. Urang rek ngaji boga sobat tukang nguseup. Minangkana tungtungna teh nguseup ulah ngaji heula nya. Tah ieu salah kau. Baik teh jadi nguseup da ngaji henteu nguseup henteu. Kita salah sekedar gawe saja nu saraya lah. Ya, kumaha urang teh can soleh tulik gawe jeung teu soleh kalah bekitu soleh atuh nya. Ayeuna beubeurieun urang soleh acan atuh usahakeun we atuh sobat-sobat teh anu di mana urang kedul nyemangatan jadi semangat ibadah, di mana urang rek maksiat ngahalangan tina maksiat, di mana urang rek ningakeun kewajiban jadi nyemangatan ngalaksanakeun kewajiban. Eta teangan sobat nu kitu kahartos. Jadi wasiat agar kita supaya menjadi kekasih Allah, agar supaya kita menjadi orang-orang yang dimuliakan oleh Allah, di antaranya wasiat yang keberapa? Ke-8, jangan berteman kepada orang yang suka menghambur-hambur umurnya, tidak dipakai ibadah, orang yang sembrono, orang yang tidak ada perhatian terhadap agama, ya. Jangan dijadikan teman. Kalau dijadikan kenalan silahkan. Bahkan jadikan ladang amal, ladang dakwah, ajak ke urang jelema-jelema nu kitunya supados arajena ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihil marji wal ma'ab.